Yanti bade ngawarkeun berita tentang kejadian di mana daerah Bandungnya eta Rancaekek osok benang banjir nepi ka 1 meter. Daerah anu dihandap teh hoyong-hoyong kudu ngalih bumina kana leuwih jangkung. Ayeuna teh urang teu maros ka salah sahiji korban banjir di Masjid Nur Taqwa. Assalamualaikum Ibu, bade teu maros nuhunkeun langsung sakedar biasa kumaha hate Ibu ngalamam bencana banjir anu ngarusak bumi teh. Nya hate mah nya teu hoyong kitu kana banjir ieu teh nya sedih we. Teu acana banjir teh nu agung ieu asana sakumaha? Asalna mah kan satu tapi ayeuna hujan wae jadi ayeuna mah leuwih ti sadadal sameter leuwih. Anu ku Ibu terang di daerah mana wae anu kena banjir teh? Daerah Gang Legong tambah kan dihandap jadi kena banjir teh bener-bener gitu leuwih ti bumi oge karendam pokona mah. Terus sabaraha lami ieu banjir teh ngaranna di daerah Rancaekek? Atau sabulan leuwih pokona mah. Ari pamarentah tos masihan sumbangan ciga acuh sareng dan pokoe. Ya alhamdulillah eta mah atos kedi-kedikeun mah tapi teu leuwih teu cukup gitu. Naon anu kurang ti sumbangan pamarentah teh? Ya ciga kasur, simut eta teu acan nampi kitu ka dieuna soalna duka ti pamarentahna teu acan masihan kitu nya saukur baju-baju hungkul kan mun ti wengi tiis kitu simut mah teu acan gitu. Ibu atuh sabaraha poe tinggal di Masjid Nur Taqwa ieu? Atau sabulan leuwih lah bukan nama nepi ka ibu batin kitu teu acan aya obat-obat ti PMR. Naon penyakit nu biasa dialami ku masyarakat teh? Ciga batuk-batuk, TBC, arateung, pokoknya teh gareunah awak, batuk ibu ge aya menuju batuk itu udah katisan teu acan aya sumbangan ieu kan simut gitu. Aya rencana ngalih gitu ka daerah anu aman gitu? Nah rencana mah nya hoyong rencana mah tapi demi waktu tinggal heula we lamun lami keneh rencana mah hoyong pindah tapi lamun atau surut pindah deui ka bumi anu kamari ditinggal gitu. Sakitu wae anu ku abdi digalos gitu nya Bu. Sakitu wae laporan ti Bandung Rancaekek abdi Tia Firdayanti sareng babaturan abdi Regi Qosidah wilujeng tepang deui wassalam. Wilujeng ujika enjing abdi Ambas Priati di Warta Kasakusuk Bandung bade ngawawancara salah sahiji anu katipu Batu Alit. Enggak. Wilujeng enjing teh. Ieu nya teh abdi teh di Warta Kasakusuk. Terus apa teh? Oh iya tempat eta nya anu. Eta abdi teh bade ngawawancara teh. Kan eta teh usulnya Batu Ali. Tapi kan iya salah sahiji anu ngeleksi. Iya, abdi udah 20 di ieu mah. Alhamdulillah. Ieu teh tapi cuman pernah ketipu oge. Kumaha eta teh bisa dicaritakeun? Iya nya Neng. Abdi teh mesen Batu Ali nya. Segede peureuk salah mah. 2 juta. Nah, itu pesen banyak ka Kang Syukur. Nah, kayak bade dikirimkeun cenah ka bumi saminggu. Ayeuna tos bari sabulan, si Kang Syukur teh kabar. Iya, Bukan eta mah penipu teh hati-hati. oh penipunya. Astagfirullahaladzim. Terus dilaporkeun kanu berwajib. Nah, itu cenah kana rencangan abdi cenah bade tadi katipu 2 juta oge sami. Sabaraha eta harganya? 2 juta Neng tadi. Maksudna teh kasih aja. Nah, teu acan sareng ongkir. Lebaran teh nyeteh gitu mah. Ongkir teh lumayan kan Neng. Yang jajan budang kopi sih. 10.000. Nah, biasanya lamun teu di online di mana di Kata dirinya ge aya. bisa emu palsu di kelas online. Ih, kan aya ieu nama cenah kan. Kumaha tuh teh Hasilnya Ratu Alif Masrina di tunang cahaya eta teh nya sok lembus. Jadi kadenya Neng sepah deui jeung batu ukuran. Kumaha teh gitu teh. Lamun misalnya katanya solusi gitunya yang anu gambar batu oli ada solusi ada yang kata deui Resepna hati-hati bisa mah kan pas kenal bisa teh gaduh rencangan nah jual Batu Ali. Jadi salok makan itu nah katipu oge paling bagus kan
mudah-mudahan teteh digantian untuk kuasa mudah-mudahan lebaran mudah-mudahan koleksinya makin nambah. Amin nih. Etam ngan eta hukum marahnya teh kepada abi wawancara atau nuhun pisan kakak terusna. Saya Ambar Spirati melaporkan dari Bojong Kenyot. Saya kembalikan kepada Ari Ardi di studio. Jing Adelia di Pamuru Warta Lonjong dalam Warta. Di dia abdi bade wawancara salah sahiji keluarga Katy Perry anu janten korban culik ku kabogohna nyalira. Jedai. Punten isori sama. Abi tikun jadi kan itu lah abi tikula wargi Katy Perry ya sedih pisan gitu kadang eta Teteh tiasa nyeritakeun kumaha kejadian mimitina. ieu nya teh sareng sadayana nu aya di bumi atau anu di mana wae anu mendakan alo abi Katy Perry eta tos 3 hari teu aya di bumi jadinya cenah saurna mah abi ge terang teh di si Tyler senama si Katy teh pas sekolah tehnya teu aya da dijemput ku kabogona da teh kumanya da biasa lagi Katy teh tara kitu Sateacana teteh kenal teu sareng kabogohna anu nyulik Katy Perry teh. itunya ada terangnya ada biasa lagi si Katy teh tara bubuhan gitu kan dan duka tuh da si Katy teh da tara amang gitunya paling amangnya ke masjid gitunya latihan qasidah lagonian ngajar nasid biasa lagi gitu itu lah yang mana teh aya Tapi dina sadidintena Katy tos nyirikeun atawa henteu kitu gaduh kabogoh teh. itu dah Katy kan tara kemana-mana jadi Katy tuh di bumi wae gitunya paling mau di bumi ge ngumah wadah nyese mun keluar ke masjid ke warung gitu ya udah teu kemana-mana Katy mah tara ninggalikeun gitu manehna gaduh kabogoh kumaha Tapi eta kumaha teh? Teteh tiasa terang eta Katy tahu di mana? nya bide terang eta teh nya di si Tyler sareng di si itu di si sasi namina teh atuh Eta mama Afri. si April cenah gitu cenahnya si Katy teh teu aya cenah tadi jemput cenah saurna mah si Katy teh nya nang buka HP-na si April bade muka Facebook iPad mah ditinggal teh manehna teh nuju OL-an sareng si dukan teh saha dan terus dihapus cenah mah gitu teh Kumaha yeuna kondisi ibu sareng Rama Katy? ya aya mah kondisi ibu sareng mana mah ya aya mah sok da kumaha tuh nya ninggal budakna nu biasana bager gitu aja aya mah jadi itu nya teh nyangki pisan sadaya lagi sadaya nu aya di Cikuang teh nyangki ai si Katy kitu teh Oh, teteh atuh nuhun atunya teh terus biasa masihan waktosna kamu diwawancara. Ning eka kepetak artinya sekitina teh sareng sadaya keluarga ti Lonjong dalam mana teh ngaduakeun eka kepetak. nya teh kageunnya Mun ngan sakitu nu tiasa ku abdi dilaporkeun Abdi Lia Mulyani di Cikoang Kaler Ujung Berung Bandung. Yani nuju aya di situs gempa di Bojong Soang Kabupaten Bandung bade ngalaporkeun kumaha situasi saat gempa di daerah ieu. Abdi bade tumaros ka salah sahiji wargi di daerah ieu. Wilujeng santen Bu, abdi bade tumaros perkawis gempa nu ngalanda di daerah ieu. nya teh mangga Kira-kira kejadian ieu terjadina tabu sabaraha Ibu? kira leuwih mah tabu 30 nih Oh, mohon Ibu, kira-kira aya korban teh dina kejadian ieu? pisan neng korbana